Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasibu anfusakum qabla an suhasabu. Bapak Ibu, para pemuda, para pemudi yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada pagi kali ini Allah memberikan kesehatan dan keapiatan kepada kita untuk bersilaturahmi. Kita hadir di tempat ini bukan untuk melawan sebuah protokol, tetapi kita hadir di tempat ini untuk menguatkan agar antibodi kita semakin meningkat. Yang penting Bapak-bapak, Ibu-ibu, jaga jarak. Yang paling pokok adalah asal ulah cililahun we. Lamun cililahun eta teu jaga jarak. Ya. Kalau Bapak Ibu masih dalam posisi seperti ini, insya Allah kita semakin dekat, tubuh kita semakin kemudian berkumpul, maka itu akan memunculkan kehangatan. Apabila tubuh kita hangat, kemudian pikiran kita bebas, disebut dengan losmain, dan batin kita menjadi bersih, maka antibodi kita akan meningkat. Otomatis nanti pulang dari pengajian kita akan diberikan kekuatan yang berlebih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu di antara proses biokimia yang terjadi dalam tubuh kita adalah kita harus biasa introspeksi terhadap sesuatu yang pernah kita lakukan. Teori Al-Quran yang disebut dengan muhasabah adalah bagaimana kita mengintrospeksikan tubuh kita, amal kita, bahwa ada sesuatu yang pernah kita lakukan, baik itu buruk ataupun itu baik, kemudian kita memberikan sebuah penilaian. Nah, jadi kita nilai. Lalu kemudian dari hasil penilaian ini, mana yang lebih kuat, apakah keburukan atau kebaikan? Maka itulah yang disebut dengan muhasabah. Itu yang disebut dengan merhitung. Dan orang kalau biasa muhasabah diri, maka itu otomatis Ibu Bapak akan terjadi refleksi kehidupan kita akan semakin baik. Jadi disebut muhasabah teh nilai nganilai anu atos kalangkung, ari anu tak anu kapayun mah sanes muhasabah disebatnya. Model kieu Bu, ikhlas sareng pasrah beda. Kalau ikhlas adalah apa? Menerima yang sudah lalu, itu namanya ikhlas. Tetapi kalau kita menerima yang akan datang, itu namanya pasrah. Urang pasrahkeun we ka Allah nu atos masalah. Pasrahkeun anu atos masalah Bu. Kalau memasrahkan ya kepada Allah itu bagi yang belum. Kalau yang sudah namanya urang ikhlaskeun. Ya. Ibu contoh banyak ya. Urang tos tuang Bu. Jebret deh nya ye ngaleueut tuang kita makan, ada gepuk, ada apapun, ada apa, ada telur, beak 100.000. Begitu geus tuang ngahulang alas yang meni lebar. Ya, padahal lamun di imah 100.000 sigana sagala, ieu mah geura dahar jeung gepuk hungkul di restoran mah mendingan sakieu 100.000. Nah, berarti kalau terus mengungkit yang sudah itu tidak ikhlas. Itu tidak ikhlas. Tetapi kalau kita sudah makan kemudian lalu kita keluar, sabab tinggal ku Ibu rek tuang bala-bala, rek nasi uduk, rek nasi koneng, bade gepuk, bade enog karuarna sarua teh. Lan sami teu? Sami. Kahiji kaluarna ti pengker, anu kadua eta keuni. Sugan Ibu Bapak lamun tuang gepuk beda kaluarna teh punya. Jadi kaluarna teh siga daging sapi henteu, semua akan keluar yang sama. Itulah proses keikhlasan manusia. Jadi ikhlas itu adalah menilai ataupun menerima apa yang sudah lalu, sedangkan pasrah siap untuk menerima keputusan Allah yang akan datang.
Mata dina proses healing, penyembuhan sebuah penyakit itu diajarkan di dalam holistik integratif ataupun dalam holistik medicine, yaitu apa? Ini pola yang harus dibangun oleh kita dua, hiji ikhlas, dua pasrah. Nah, kalau ini tidak dibangun oleh kita, itu akan jadi kesulitan. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, konsep yang diajarkan oleh Allah ada yang disebut dengan muhasabah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan, nanti kenapa Ustadz katanya kita harus selalu bermuhasabah kepada Allah, kenapa kita harus selalu introspeksi diri, kenapa? Karena Allah Subhanahu Wa Taala melalui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan, nanti pada hari kiamat kata Rasulullah, la tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'alam bi arba'in. Nanti pada hari kiamat ada orang yang dia tidak bisa dilangkahkan kakinya oleh Allah kecuali dia akan ditanya dengan 4 hal. Jadi kayak ibu dina poe kiamatnya jamin teh cari cing we. Teu bisa ngejar sampai anana. Si langkah si kakinya tidak bisa melangkah. Kata Allah moal. Naon sababna? Ku kaula eta jalma moal wakas ngalengkah rek asup ka surga atawa ka neraka. Sapanjang saur Allah teh eta jalma ditanya ku kaula 4 hal. Nah, kita yang harus mempersiapkan 4 hal ini sebagai bahan introspeksi kita. Kita geus aki-aki ayeuna geus teu waktuna bu ngumpul-ngumpul tanah lah. Ya. Umur 80 tahun mikiran keneh geura rek nyieun kontrakan. Begitu geus beres kontrakan maot we. Keur saha cing eta? Lah, heuleuh mun boga budak kumaha mun teu boga? Nya. Gaduh saroe bojo hiji deui sarua bojona teh di nini. Ya, tungtungna kumaha? Akhirnya apa? Apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat ketika usia kita sudah tua renta, itu ternyata tidak akan membuat kita itu akan lebih tenang. Malahan begitu kita mempersiapkan secara duniawiyah, semakin tua akan semakin kita menjadi rumit dalam berpikir. Sok ibu, larasnya punya. Beki loba harta mah, beki capek mikir, beki eueuh, beki tenang. Nya, tinggalnya anu miskin tara renang, tara mikiran kunci. Naon sababna da imahna ge tara dikunci. Tapi cobi, lamun bapak ibu boga sagala, da moal bisa sare teh dikunci imah. Bujeng-bujeng bu ataupun apa, bujeng-bujeng ieu na bu apa pak pintunya, gerbang saja kita takut kalau belum dikunci. Dan ini terasa oleh kita. Lareskannya, kurang boga mobil, sare mobil can dikunci, kepikiran kene. Coba anu teu boga mobil, mikiran kunci mobil mah. Nya moal ada mobilna gitu aya. Ya, kebayang orang semakin tua itu semakin diperumit hidupnya. Makanya dalam sebuah kajian itu dikatakan semakin dia tua semakin membebaskan duniawiyah dan semakin fokus dalam ibadah, maka dia akan semakin dekat dan hidupnya akan semakin sakinah dan tenang. Semakin tua semakin diperlu ataupun apa, semakin dijejali dengan sesuatu yang membuat dirinya beban, maka hidupnya semakin rudet. Eta apa yang akan ditanya oleh Allah nanti pada hari kiamat? Ada 4. Yang pertama adalah Allah akan bertanya kepada kita wa an umrihi bima afnahu. Allah kasih umur kepada kita, dipakai apa umur kita sampai habis? Sok bu jawab engke nya tong ayeuna dijawab dah. Naon engke we dijawab dah. Urang kudu disiapkeun ti ayeuna. Kenapa Bapak Ibu? Itulah kita kenapa harus belajar. Kita harus menuntut ilmu. Kita harus selalu mencari ilmu agama. Karena apa? Ataupun orang tidak diajarkan bagaimana umur kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah mengatakan wa an umrihi bima afnahu. Umur kita akan ditanya oleh Allah sampai habis umur kita dipakai naon? Sok Ibu rek narosim kuring. 60 tahun dipakai naon hirup? Semua tidak akan menjawab kecuali dirinya kita sendiri yang akan menjawab. Umur kita itu dipakai apa? Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan barang siapa khairukum, dan orang yang terbaik adalah man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Orang yang dia itu umurnya panjang kemudian amalnya baik. Eta jamin saya mah. Bu, mun aya jalma umurnya panjang kemudian apa kualitas atau kuantitas umurnya panjang tetapi dia hina dan tidak berkah umurnya, maka dia itu orang rugi.
Tah nu pangrugina jalmi teh naon? Anu ponok teu barokah. Panjang Bu, leheungnya ieu teu barokah ge. Ieu mah nya ponok teu barokah. Ya. Keur mah miskin tara ibadah. Keun we beunghar tara ibadah katulungan keneh ku hartena. Ieu mah nya teu bogana naon tara ibadah. Kan eta teh leuwih-leuweuh kitu teh. Model anu miskin sombong. Ya, nu miskin sombong, ari beunghar sombong malah leung keneh. Ieu mah nya miskin sombong rek ngomongkeun naon. Ya. Makanya orang kata Rasulullah khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Orang yang dia itu baik, orang yang terbaik menurut Rasul adalah apa? Orang yang umurnya panjang dan dia amalnya bagus. Walaupun ternyata kita umur pendek tetapi amalnya bagus, itu katulungan. Makanya dulu pada zaman tabi'in ada seorang yang bernama Man'an bin Zaidah. Kemudian dia dijenguk oleh seorang yang atau Al-Ma'mun. Al-Ma'mun menjenguk karena Ma'man atau Al-Zaidah ini seorang yang sudah tua renta. Umurna geus kolot. Nya bunya. Lamun bahasa ayeuna mah kirang langkung 88 tahunan. Kemudian Al-Ma'mun bertanya kepada Zaidah, kepada Ma'an Al-Zaidah. Ya Ma'an, engkau diberikan oleh Allah umur yang panjang katanya. Yang lain belum tentu seusian. Rata-rata orang meninggal menurut nabinya. Sabab Rasulullah hebat Bu. Yiswana 63, tapi Rasul memberikan garansi kepada umat Nabi Muhammad, walaupun umur umat Nabi Muhammad pendek, tapi setiap amal kebaikan dikalikan 10. Itulah bedanya. Dulu orang-orang umurna paranjang tapi hiji amal dikali hiji. Cobi mending nu mana? Mending pararanjang umur? Ya. Tapi amalnya dikali hiji, mending ponok umur dikali 10. Kan? Nabi 63 tiap amal dikali 10 eta teh kan sami jeung 630 tahun. Lamun ngukur kadinya mah kapungkur mah Nabi Adam 1000 kirang 40 tahun, da amalna dikali hiji. Nabi Nuh ratusan tahun, Nabi Ibrahim juga sama ratusan tahun, tapi dikali hiji. Arina umat Nabi Muhammad mah dikali 10. Mata tong lebarkeun bae. Ya, ibu Rasul wae 63 saur Nabi, ukuran umur manusia mah kumaha nabina. Mata kurang lamun aya nu langkung 33 lain bonus. Sieun dibere bonus tinggal lain bonus, ngaranna bonus teh geura dipake sagala. Kan baisna daya bonus, kan bonus mah gratis. Bukan Allahnya keneh. Kenapa? Buktinya Nabi saja 63. Saya sampai membaca dalam sebuah riwayat seluruh Nabi dan Rasul diberikan kewenangan oleh Allah untuk meminta umur panjang kepada Allah. Tinggal nyuhunkeun wah yang sabaraha tahun. Tapi ternyata Rasulullah hebat. Dia menjawab, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, aku tidak ingin umurku lebih panjang daripada nabi-nabi yang lain, tapi aku minta kepadamu setiap kebaikan engkau kalikan 10, diizinkan oleh Allah. Yang kedua, aku minta dari umatku setiap kesalahan engkau tutupi sampai dia bertobat. Tuh, eta untungna urang mah kapungkur mah Bu, lamun aya dosa teh langsung ditinggalikeun isukna. Lamun dinten ieu gaduh dosa enjingna teh eta teh jol kapanggih ku penduduk. Zaman Nabi Muhammad mah tidak ada. Kita melakukan dosa yang mudah tahunan, itu ternyata rakyat ataupun siapapun tidak mengetahui. Kenapa? Itu adalah salah satu daripada Rasulullah yang meminta langsung kepada Allah. Aya aki-aki ditaros taku Al-Ma'mun. Ma'an Al-Zaidah katanya, usiamu panjang. Bagaimana engkau makan? Pertanyaannya 4. 1. Bagaimana kamu makan? Yang kedua, bagaimana kamu tidur? Kemudian yang ketiga, bagaimana kamu berjalan? Dan yang keempat, bagaimana kamu terhadap wanita? Opatanannya ditaros. Kemudian Al-Ma'man ditaros oleh Al-Ma'mun. Bagaimana dengan tubuhmu dan fisikmu dengan usia seperti itu? Ya Ma'nun, saya ini sudah tua renta. Tubuh saya, kalau saya berjalan kemudian ada tai unta, maka saya akan jatuh. Bakating kuleuleus, teu kudu disongklokeun cenah. Aya tai ge ngagoler abdi mah. Padahal ibunya geus dinini nincak tai kotok jol gubrag. Tah eta ciri nini. Lamun kerja keneh mah tong boro-boro tai kotok. Nyabunya. Ieu mah aya tai kotok jol goler naon ti soledad.
kata Ma'an, aku tidak perlu dijaga ketika aku marah. Kenapa? Karena cukup katanya sehelai rambut akan bisa menahan marahku, karena aku sudah tidak ada kuasa, aku sudah tidak ada tenaga untuk berontak pada orang yang memarahiku. Itulah ketuaanku. Punten Bapak Ibu, geus kolot mah lempang ge geus capek. Nya. Geus kolot mah amek ge lain kadeh ngadon di jero. Pan keur ngora mah jelebet kadenge saer we. Geus aki-aki mah di dieu di jero naon sababna? Geus eueuh soraa. Ya. Akhirnya kata dia, aku kalau marah itu cukup dengan sehelai rambut sudah tidak bisa apa-apa. Kemudian bagaimana dengan makanmu setelah tua ini? Kalau aku lapar, aku marah. Kalau aku makan, aku kesel. Ini hebat jawabannya ya. Itu mantek Bu. Kalau aku lapar, aku marah. Aki-aki mejeng nini, lamun lapar teh ngamak kumawe budak. Ting oroknya punya lamun lapar jawa denger we ciri orok mah alus cirikna ge ari aki-aki jeung nini sok lamun lapar ciri kumaha da bingung ieu teh nyeri hate atau hayang dahar naon sababna da sarua cirikna mah nganu beda teh naon jerona kan itu yang tidak bisa. Dan kalau aku makan katanya aku kesel. Kenapa? Kalau setiap makanan yang masuk ke perutku tidak selalu menjadi kesehatan bagi diriku. Nuang jagong teu kaharti, nuang basreng ngadon ngamuk, ngadon nuang baso geus jangar kana otak. Semua makanan membuat aku kesal. Itulah kenapa Allah kasih tua kepada saya. Yang ketiga, bagaimana dengan tidurmu? Kumaha bobona aki-aki jeung nini. Lalu dia menjawab, aku ngantuk kalau ada orang di sekelilingku, dan aku kalau ada di kasur tidak bisa tertidur tapi aku terjaga. Tah eta jelema kalau teuing capek. Sakali deui Pak. Lamun urang kalau teuing Bu capek, tah tinggal ieu aya kasusna. Lamun bisa nunutan teh di mana aya jelema ngariung. Kenapa? Karena merasa tenang. Sabab lamun teh aya jami keung. Kalau saya berada di atas kasur, saya tidak bisa tidur. Nyileuk we naon sababna? Sieun maot. Ma geura obo moal sieun maot. Geura obo jungsna. Moal sieun maot. Bae rek nyileuk we engke we hudang subuh we cenah. Nya moal hudang da teu sare. Akhirnya apa Bu? 2 minggu teu sare maot. Jadi maotna teh ku sabab naon? Ku sabab mikiran teu sare. Tidur sudah tidak nyaman. Dan pertanyaan dari Al-Ma'mun, dia mengatakan, Helmaan katanya, apa yang pandanganmu terhadap perempuan? Nah, cing sana, arika istri ayak keneh teu sana. Lalu beliau menjawab, kalau ada perempuan yang buruk, aku yang tidak mau. Tapi kalau ada perempuan yang cantik, dia yang tidak mau. Jadi lamun aya awewe cenah anu teu geulis, abdina nu alim. Geus teu hayang cenah ka awewe komo goreng. Terus kumaha lamun aya nu geulis, ituna nu mungkeun ka abdi cenah. Jadi abdi teh hirup teh serba salah kalau teuing teh. Ya betul, kenapa? Karena kata Imam Al-Ghazali, manusia kalau hidup terlalu lama, manusia kalau hidup terlalu tua, maka dia akan mengalami proses yang pertama adalah hidupnya capek. Kade Pak, punten, kalau teuing capek Bu hirup, ulah dianggap enteng. Sok bisi ibu teu bisi bapak ibu teu percanten, ngobrol jeung nu pangkolotna ya di pet di dieu. Saha nu pangsepuna di dieu? Canak ngobrol. Apakah dia gimana? Saya yakin itu lelah. Yang kedua apa kata Imam Ghazali? Kalau hidup semakin tua, belum tentu ada anak yang dapat mengurus kita. Sok urang tos nyiapkeun budakna sanu rek urus urang. Naon sababna lalawora, ngurus orok mah bunga, ngurus aki-aki mah jeung nini beda. Ya, makanya banyak nanti orang-orang yang sudah tua renta dimasukkan ke mana? Ke rumah jompo, kemudian diurus oleh tetangganya, diurus oleh lembaga rumah jompo, dan anak-anaknya semuanya sibuk. Ketika Anda mati, ternyata yang mentalkini bukan anakmu, tetapi tetangga dan orang-orang yang mengurus rumah jompo itu. Apakah Anda ridho dengan hidup seperti itu? Maka kalau engke nanya, wa an umrihi pima abdahu, urang dipasihan umur ku Allah dipake naon?
sok tinggal ayeuna etang ku ibu punten Bu nya di dia aya anu 52 aya anu genep 2 aya anu 72 rada ngaharulang tos mulai yang ngirangan 72 tos mulai saat aya nu 82 aya mah ibu aja mah tuh alhamdulillah sehat 82 tuh tilu 2an alhamdulillah dugi ka 82 aya nu 82 teu aya nu ngacung teu aya sapece eueuh nu 82 umurna berarti paling sepuh 82 teh etangan engke dugi ka 80 emak ka dieu masih keneh kiat nya ngaos alhamdulillah bingah keneh tapi jangan dianggap enteng semakin bertambah usia itu akan mengalami sebuah proses kelelahan dalam tubuh kita moal naroskeun 100 semua moal naon sababna 82 gitu teh aya nu ngacung kemun naraskan 102 berarti bapak-bapak ibu-ibu dua yang harus dipersiapkan oleh kita mengenai umur kita. Yang pertama adalah mumpung aya tanaga pake keur amal soleh sabab engke geus kolot mah urang capek rek salat wae capek ngadengi adan wae capek Bu adan teh asal lila lain lila ceulina torek nah, imam teh cenah meni asalila meni kararesel lain kesel ieu tuurna geus teklok da imamna mah sarua qul huwallah nya tapi anu nyababkeun liana naon hate geus beda pikiran tos beda itulah prosesnya. Yang kedua Bapak Ibu siapkan anak kita siapa yang akan mengurus kita ini yang harus menjadi catatan. Jadi semakin anak-anak kita sukses akan semakin dia itu kalau tidak punya ilmu agama dia akan semakin jauh dari orang tuanya. Mata tong aneh engke jamin semakin kolot jadi ngaharulang di imah duaan anak-anaknya tidak ada satupun. Itulah yang pertama wa'an umrihi pima abnahu. Ini proses muhasabah ya. Yang kedua apa yang ditanya oleh Allah nanti pada hari kiamat sampai orang ini nanti boleh berjalan mau ke surga ataupun mau ke neraka karena dia itu apa punya keputusan dari Allah. Yang kedua adalah wa'an jasadihi pima ablahu. Allah akan bertanya kepada kita dari organ tubuh kita, dari jasad kita, maka sampai rusak dipakai naon? Bu, ieu rambut dugikeun ka bodas dianggo naon? Pak, rambut diangepikeun ka nu tadina, nyeplak bunya nu tadina nepikeun ka hideung ayeuna mulai hiji-hiji dilaan huis teh hiji, murudul tilu. Nya biji tilu nu tilu dicabutan biji salapan nah tungtung nama dilaan kabeh bukna teh Bu nah kada beuki ngalobaan. Pertanyaannya rambut Anda nanti akan dihisab dipakai apa rambut Anda sampai dia putih. Ketika Anda hitam apakah ditutup atau tidak? Naon sababna geus bodas mah Bu moal nu kabita moal ningali nini so 82 beda jeung ningali parawan 28. Kenapa? Karena sudah berbeda rambutna. Ningali 20 genep mah tinggal ibu nyeblak kana hate sebelah teh naon sababna kudu ditutup. Ari ningali anu genep 22 mah beda deui lain nyeblak ngadon basreng ya Pak, 2 genep mah katebak angin jo gitu ombak banyu sok genep 2 katebak angin nah ngagoler teh jeung awakna tah eta bedana ibu bapak juga sama. Kenapa Allah kasih ini? 2 pendengaran kita ditanya oleh Allah loba dipake naon ieu cepil dugikeun ka cepil teh urang teh katorekan Pak nuju cenghar mah ieu Pak cepil punya rek di bawah ngaji teh meuni berat. Nah begitu torek jual ka masjid we. Ah sanarek ka masjid naon bae da geus teu kadenge ngaji lagi kitu. Moal kasiniran. Matak sim kuring aya jamaah asli aya jamaah rutin pangajianna garetol eta. Balah dia aki-aki, belah dia nini, belah dia torek, nu belah dia teu ngadangu.
beres pengajian gabruk aki-aki Ustad alhamdulillah cenah materina sae ngan hanya kalau hiji teu kadenge. Coba bukan. Kenapa? Nanti telinga kita pun akan ditanya oleh Allah. Dipakai apa lolobana? Ibu, bapak ieu dipakai ngadangukeun anu awon atau dipakai ngadangukeun anu sae? Ini semua juga akan ditanya oleh Allah. Wa an jasadihi bima abla. Abla itu sampai rapuh nanti kita. Mata kita dipakai apa? Kapungkur buker maca keur cenghar keneh teu hayang maca Quran, Pak. Bapak ibu ger cenghar keneh cekas keneh tidak mau dia baca Quran. Begitu geus teu katingali Quran ge sahurup geus teu katingali kakara hayang maca sabaraha tahun muhasabah sok urang lancar maca Quran. Kenapa? Karena oleh Allah akan ditanya mata kita. Hidung kita pun akan ditanya oleh Allah. Puntennya Pak, dalam sebuah penelitian sistem anatomi, kalau anak usianya 12 tahun, 16 tahun, 19 tahun, 20 tahun itu bibir kalau pakai lipstik itu akan bercahaya pada tubuhnya. Tapi 80 tahun di lipstik ya, nu aya lain bercahaya kalakah namahan rumah. Ingat sabab naon da anu masalah nama lain lipstikna tapi naon ieu masalah nama jerona geus teu pas. Sok tinggal 20 tahun di bedah. Dah atuh pantes katingalina ge punya glowing. Coba 70 tahun di bedah ngagulawing. Nah, sakitu ku Allah teh di pasihan gitu. Saya sampai begini Bu, pernah saya menerangkan ada orang yang dia Pak nuju anumna ngunyalan galon hiji dua di panggung. Begitu dia sudah tua ambil gelasnya kikian dah. Nah, bapak eta teu kaangkat henteu cenah ujang. Ieu pangangkatkeun gelasna apa geus teu kuat ta eta. Cek Allah teh dipake naon ta leungeun. Nya. Yang ketiga, Allah kasih apa? Kasih mulut. Ieu teh seueur naon anu kaluar ti urang teh. Seueur nyarekan budak, seueur nyarekan salaki, seueur urang dikir ka Allah. Apakah kita banyak sih mulut kita untuk ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar? Semua akan ditanya. Ini Bu baru sampai sini Pak. Dacan kahandap di deta aya jantung, aya paru-paru, aya ginjal, aya liver, aya limpa. Ketika Anda diring, apakah jantung Anda dipakai apa? Ketika gagal ginjal, beak dipakai naon ginjal anjeun? Ketika Anda itu hepatitis, liver Anda bermasalah, dianggo naon liver anjeun? Termasuk tuur ibu, bapak nepikeun kareyo dipake naon? Semua ditanya. Nepikeun ka ibu, dampak sampean kunaon berteroromeheun? Bakal ditaros ku Allah sadayana. Wa an jasadihi pima ablahu. Semua akan ditanya dari seluruh jasad kita. Hadirin bapak-bapak ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita belajar tentang ilmu tubuh kita setiap hari. Makanya Rasul Bu apalamin anu karaos Pak, beliau itu diusap untuk menumbuhkan rasa kasih sayang. Lalu beliau berdoa, Bismillahi, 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 a'udzu bikalimatillahi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Ditempelkeun di nu nyerina sambil Rasul ngobrol ngajarkeun ka urang. Sok bawa ngobrol, bisi tubuh anjeun teh dipake teh capek tapi anjeun can pernah dialog dengan tubuh kita. Ngobrol jeung urang. Pak, lamun patuangan nyeri ngobrol. Ieu teh urang teh meureun Bu capek teuing, haben nya gayem. Nya teu liren-liren, boro-boro keur ngaji, bunya keur sarege ngagayem keneh. Oh Allah teh diistirahatkeun. Kemudian jantung kita juga sama. Kemudian semua organ akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanti jika Allah teh lolos berjalan kamu. Kalau tidak lolos wayah kamu tidak akan bergerak sebelum ada keputusan dari Allah. Siap Bapak Ibu? Dua weh heula ti simkuring. Pahami dulu itu. Satu umur kita, yang kedua jasad kita. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana sampean urang, otak urang, pandangan urang, soca urang, panguping urang engke ku Allah ditanya dihisabna teu capek teuing. Karena banyak amal-amal yang kita lakukan setiap hari. Yang ketiga, apa yang akan ditanya oleh Allah?
wa an ilmihi bima amila bihi. Kata Rasulullah. Dan yang ketiga, Allah akan bertanya hasil belajar Anda diamalkannya berapa persen. Butong naroskeun Pak anu teu diajar, ieu mah nu diajar agama we ditanya ku Allah. Model dina Quran Pak cilaka jalma nu salat, tong naroskeun anu teu salat mah. Matak aya jalmi kieu moal salat naon, nu salat we cilaka, komo nu teu salat. Orang yang dia belajar agama akan ditanya oleh Allah. Kenapa? Apakah Anda ada waktu untuk belajar agama atau tidak? Ketika Anda sudah belajar, berapa persen yang kau amalkan? Oke bakal ditaruh wayahna. Urang ngamingon ngariung model kieu. Nepikeun ka urang teh maksakeun bati ge atau ku oleh kita kemudian dibiarkan supaya apa? Karena kita ingin menuntut ilmu. Tapi pertanyaannya, loba diamalkeun, loba ukur haben we disimpen dina memori. Benten Pak ya, saya cerita sedikit ini. Maaf, saya bertemu dengan seorang yang dia itu pintar luar biasa. Profesor. Bakat tingku pintar, anjeunna nulis buku nawe hampir 150 buku. Kemudian dia darah tinggi, pecah pembuluh darah. Jebret pecah pembuluh darah. Semua pada waktu itu berkesimpulan ini profesor ini meninggal dunia. Akhirnya dibawa ke ataupun ke Amerika. Lalu di Amerika kemudian dioperasi otaknya, luar biasa, dia sembuh kembali Pak. Tapi pulang dari sana semua ilmunya hilang. Jajag deui salirana mah biasa deui we ka biasa gitunya, tapi begitu ditanya apa buku yang pernah ditulis lupa. Kemudian apa yang dimaksud definisi ini dia lupa. Semua ilmu yang dia pelajari lupa. Sakedik we ku Allah mah tinggalmu. Jami pinter luar biasa, cabut ku Allah pecah pembuluh darah di otak, hilang semua ilmu. Artos kata ilmu urang meungpeung aya keneh, ieuna meungpeung sehat keneh pikiran urangna, geuwat amalkeun kaburu ditanya ku Allah. Engke lamun tos leungit pikun. Makanya Nabi mengajarkan Allahumma inni a'udzubika min ardalil umur. Kartos. Ibu emut keneh caroge? Emut? Nya. Pak emut keneh ka bojo? Lah, emut keneh Ustaz alhamdulillah. Ibu masih ingat terhadap anak kita Pak? Masih? Maka dari mulai sekarang lakukan aktivitas keilmuan kita agar kita nanti tidak berat di akhirat ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang paling berat siapa Pak? Yang paling berat siapa? Yang paling berat adalah apa? Para dai dan para mubaligh yang dia menyampaikan untuk umat dan dia pun akan ditanya double oleh Allah. Apa yang kau sampaikan, aku akan beri pahala. Tetapi lebih berat ketika yang kau sampaikan tidak diamalkan oleh dirimu. Itu nu berat mah. Matak dina Al-Quran, para dai, para mubaligh, para ulama itu disebut kuntum khair ummatin. Kenapa? Karena dia manusia terbaik, tapi dia akan menjadi terburuk pada saat apa yang disampaikan tidak diamalkan oleh diri. Kartos Ibu insya Allah mudah-mudahan kalau di pasihannya ieu caleng harkenehnya otaknya dan ngaji mah teu kudu lila-lila teuing, nu penting ka harti. Beureun naon ngaji lila tapi balik ngaji ngadon ka kerot ka ustad. Nya kan aya beres pangajian do langsung kerung. Do ngamek ka ustad deh Pak, nepikeun ka motorna we di atau motorna we dikempesan, mobilna dikempesan. Nah habat dikempesan keuleuh cenah ka ustad dah naon nerangkeun we anu abdi we ka siniran. Nah tuh bet komplit sagala aya. Ya. Nah, begitu. Jadi yang ketiga adalah wa an ilmihi, dan dari ilmu apakah berapa persen yang kita amalkan. Terakhir, apa yang ditanya oleh Allah nanti pada hari kiamat? Sebelum kita melangkah akan masuk surga atau tidak, maka yang ketiga oleh Allah akan ditanya, yaitu wa an malihi, dan dari harta bima tasabahu, dari mana cara ataupun bagaimana cara Anda mengambilnya. Yang kedua wa bima anfaqahu, dikamanakeun harta eta teh ku anjeun dikaluarkeun. Itu bedanya Bu ya. Kalau umur ditanya satu, kalau jasa ditanya satu, kalau ilmu ditanya satu, lamun harta ditanya dua.
Tah jadi lamun urang boga harta teh ditanya di mana kumaha jeung cara neanganna dikamanakeun. Kenapa? Karena semua ini akan dihisab. Makanya orang yang dia punya mobil 18 ditanya hiji-hiji engke ku Allah siga nu bohong ieu teh padahal hadisna aya. Makanya nanti ada orang yang dia akan dijerat dengan hartanya karena hartanya membuat dirinya maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bumi Bu tinggal bakal ditanya. Nya taneuh bakal ditanya dugikeun ka saurupun guru nuju masantren kadejang cenah bisi aya baju di imah teu kapake mending dikeun we sedekahkeun naon sababna sabab lamun ku anjeun teu kapake terus ku anjeun teu dibikeun eta teh bakal dihisab bakal berat engke dina poe kiamat. Tok ibu gerak gaduh acuk sabari jadi ibu dina lomari pak seueur nya aya 30 dianggo sadayana pangajian henteu cobi geranya ya minggu hareup make 5 we heula di baju 5 geura sok sobiannya begitu disanggo teh pangajian josip jamaah teh si ibu ni resep loba baju paling ge lain nyarios kitu ceuk batur bakal kieu gehel jol gehel we artinya apa ya dipahami ibu ya. Nah ini makanya harta yang halal dengan cara yang halal diberikan atau dikeluarkan dengan cara yang halal itu barokah. Harta yang halal dikeluarkan dengan cara yang haram maka itu akan celaka. Harta yang caranya salah kemudian dikeluarkan dengan cara yang salah maka itu akan menjadi siksa bagi dirinya. Hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, 4 ini yang akan ditanya pada hari kiamat. Dan kita introspeksi, 1 dari umur kita, 2 dari jasad kita, 3 dari ilmu kita, dan yang keempat apa yang kita miliki. Untuk itu ibu-ibu, bapak-bapak, saya memberikan semangat untuk selanjutnya bahwa kita sudah tidak perlu lagi lah takut dengan sesuatu. Naon sababna? Da kusimpuring kabaca ayeuna jami mun ngobrolkeun corona ayeuna teh tos disingsiringkeun Pak aslina Bu. Jadi ngobrol corona teh ayeuna teh jami teh tos sare-hare orang sudah tidak serius lagi. Saya bukan tidak percaya terhadap coronanya Pak, tapi sikap orang sekarang sudah apa? Sudah capek, sudah lelah. Dan kita pun jujur, ini lelah. Padahal kita yang ditanya bukan penyakit nanti di akhir. Malahan saur Nabi, lamun aya jama ngantunkeun bawa penyakit, lamun asup ka surga sehat sadayana. Kata Rasulullah, kullun man yadkhulul jannata bisiha. Setiap orang yang masuk ke surga, maka dia walaupun meninggal membawa penyakit di surga mah moal aya penyakitan moal. Nah, atuh urang teh jeung mikiran wae penyakit ieu teh. Tos sedang ke asal ka surga we Bu, moal aya nu gering di ditu mah. Pak, di surga moal aya nu asam urat. Kabayang lamun di surga aya nu kolesterol, asam urat manyahabeun we ngecekan darah di ditu teh. Di surga mah tinggal menikmati, ku Allah disehatkeun, nu gaduh panyawat jantung, ku Allah jantungna disehatkeun, nu gaduh panyawat ginjal ketika dia meninggal maka di ginjalnya disehatkan. Semua, malahan orang makan tidak perlu berak di sana. Kenapa? Intinya apa yang kita konsumsi di surga tidak akan jadi penyakit. Nah, atuh di dia teh urang teh mikiran eta wae, keun bae antep lah. Naon sababna? Kita sudah lelah, Bu. Kita sudah lelah. Malahan saya memprediksikan kalau anak-anak sekolah tidak dibuka pada bulan-bulan yang akan datang, saya tidak menjamin anak-anak akan bukan saja bangunan sekolah yang retak, tapi barudak bakal retak akhlakna. Dan ini sudah terasa luar biasa. Asli nah. Lalu kata mengatakan tadi sudah disampaikan, Bu, 1 hari Pak, jujur Bu, ini 1 hari katanya ada 7 anak masuk rumah sakit jiwa. Kenapa? Bukan masalah gadgetnya, tetapi masalah apa? Ini seperti pisau, seperti bedog. Bedog mah lamun dipakai mencit daging atau hewan kurban itu jadi manfaat. Tapi kalau dipakai untuk membegal ini jadi tidak manfaat. HP juga sama. Rek dipakai naon ieu HP ku barudak. Katanya ada instruksi akan mengadakan seminar akbar se-Jawa Barat bagaimana bahaya HP. Bagi saya simpel ngajawabna kumaha. Buka barudak sakola engke ge ngurangan kana HP sakitu we. Ya. Kenapa? Karena salamat can dibuka mah angger ka dieu keneh. Da budak eueuh batur ulin atuh.
Ibu ge capek mayunan murang kali, bapak ge capek lalawora da teu 24 jam nutur-nutur budak, malahan budak nutur-nutur urang. Naon sababna? Sabab HP-na parebut jeung urang. Ya budak mah palingnya. Coba kalau anak sekolah masuk jam 7, jam 6 udah mandi kan? Jam 6 udah mandi, kemudian keluar kalau full day jam 3 baru keluar, jam 4 baru sampai di rumah. Dia capek, goledag sare. Engke but kemudian apa? Ada pekerjaan rumah, esein lagi. Dia apa? Tidur lagi. Sok gitu. Tapi akhirnya moal bisa. Tidak ada solusi menurut saya hasil riset. Tidak ada solusi. Kalau ini menjadi bahaya karena faktor ini, tidak ada cara lain kecuali gewat barudak sakola patepung deui jeung babaturanana. Sok katingal. Kartos banyak. Model kenceleng ayeuna. Ustaz na kenceleng di masjid teu araya eta kosong. Nya kosong da pengajian atuh. Lamun kenceleng hoyong eusi kudu aya pangajian. Da moal aya jelema salat ngenceleng. Aya teu panu salat ngajang ngenceleng. Teu aya dina hiji dina aya lagi hiji dua bari eta ge kapaksa we pohok. Pohok ngasupkeun. Tapi kalau ngaji itu kenceleng berjalan, ya, dan dia akan masukkan uang ke kenceleng itu, dan kenceleng akan hidup kembali. Si masjid bakal bersih deui. Wajar loba masjid nu kalalotor sabab nu ngurusna gitu aya. Karena sudah tidak ada aktivitas pengajian lagi. Mata kenceleng ayeuna ngaharulang kenceleng. Cek kenceleng terek di aresian moal cenah itu. Lamun moal cenah abdi teh cenah harek kita we rek pangsiun. Sakapeung urang ge bunya aya kenceleng ngaliwat wae urang ge gegebegah. Alas sia kenceleng ngaliwat. Ari rek mere lebar, ari teu mere era. Tungtungna si kenceleng ngahulang hareupeun urang. Sok rek kumaha eta? Ya, jadi kuncinya di sana. Maaf Ibu Bapak, saya terangkan ini untuk memperkuat kita. Artinya Ibu Bapak bakal ditaros budak urang ke dididikna model kumaha di akhirat. Moal ditanya ku Allah, kunaon bet positif corona. Allah tidak akan bertanya, kenapa Anda punya penyakit ginjal? Kenapa Anda punya penyakit paru-paru? Kenapa Anda punya penyakit jantung? Moal, tapi Allah bakal naros dipake naon si awak nepikeun karuksan. Sekali lagi, Bapak Ibu, semangatlah untuk Thalabul Ilmi, hidupkan kembali pengajian-pengajian, dan mudah-mudahan kita akan dipertemukan kembali oleh Allah pada tempat yang dimuliakan. Tah tong lamiting cekaplah 45 menit cekap. Tos sakitu. Nya da tos ngawitan dia ibu-ibu tos rada geulung gasahan. Tos teh para rugu naon margi matahari sudah nyorot sim kuring anu rada riweuh. Sabab sim kuring ningali matahari kieu lain teu kuat ngan bisi we ibu bapak teu percaya ka sim kuring kuat. Ya, insyaallah mudah-mudahan tempat ini jadi saksi pada hari kiamat untuk menambah umur kita berkualitas. Mudah-mudahan ibunya salira urang ayeuna dianggo ngaos ka dieu Bapak, mudah-mudahan we engke teringan di akhirat teh nya. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan ilmu nu ayeuna ku sim kuring diduigikeun diamalkeun janten jariah kanggo sadayana. Mudah-mudahan harta nu dikaluarkeun ku ibu tinggal nu ari calan sok paleserat hawatos naon sedekah. Lamun ibu bapak mulih ti dieu balanja kanu icalan eta teh masihan panjangkeun rezekina. Sok ulah balik ti pangajian teh nu dagang we ngaharulang. Ya, tuh tinggal aya madu, aya kelor, sare-sare tuh kanggo antibody pun. Tinggalnya aya buku tinggal sok dua. Naon cilok aya, alih ditu aya sagala. Naon beelian sok meungpeung loba keneh duit.